Pamiarsa Wilujeng Tepang Dangu Sarang Acara Matuh Dongeng Henteng Pangbadrahman Mangjaya Sapara Kanca Barendraskeun Hanca Dongeng Nukatunda Carios Nyambung Judulna Nyaeta Si Jago Rangket Mangga Para Mitra Si Jempet Si Jago Rangket Ya Dongeng Karangan Mang Otang Ayeuna Teh Para Wargi Nincak Bagian Ka 12 ka ujung genteng, Tanjung Genteng maksudnya para mitra. Tanjung Genteng. Dan denun sanes genteng genteng sanes. Ya sebatkeun Tanjung Genteng. Dan denun rupina bae aya tanjung nu nyolodor kitunya kitunya. Para wargi sadaya rada genteng gitu sebatna Tanjung Genteng. Ke laut biasanya gitu. Mangga urang praktik. Rakwe nu opatan insan teh darahar bangun nikmatna. Kuma tirek paronya okir-okir baru dakir menuju na bala kesenteng baru menuju na buta tulang buta daging umur sangku oge den yaya jenceng dudun hampir pakokolot kita antara 17-16 tahun ngarita para mitra si jana beda dengan ukur minguannya nyapu guha baru dakir menuju na bala kesenteng dimatas malah harma gerardo Harita sanajan burang kena terus merondok di otawari Lantaran sanajan yang diteruskan Matak nopo di perjalanan kaditu muara anong Ari balik dari sampore kaburu poe Alias kaputin yang di perjalanan Yun opatan teh dina sameneh kararema Nyadarongin gawe mak haler mindir Segala dibongin pun segala disalitasin Nyalamat kekuduh medisalitasin Bapak Kopangka Nama Sanku Jeng Bapak Kira Nana Hayang Buru-buru Anong Kapagi Ronca Yang dinilang Di Tanjung Genteng Tua Jeng Dei Sabada Maguron Elmu-elmu Lahir Iwakron Sumawana Elmu Batin Mua Burung Dikuru Yuh Kena Para Kumanehanana Kira-kira jam 10 peting Mang Oyin Najakan Katili Jajah Ke Arasuk Kapangkun Ragi Semah Mengaradon Sare Dia Tawarin
Wanti subuh tului opat kelma ibut kapantura, ngerami jengna abda. Terus aku kenal gus abda tului sholat subuh. Genggiran ilen, goreng ilen, dituturkan ku goreng onko menepi kawarinya. Barang masyarakat lagi semayar ketukan warinya terus lesak. Mang Oyi merekuli katuka bumi, hari jajakan kuluan reka panggiran pirengadi, anu dinamang sehari takir menuju nasun, masfur kemana-mana, kapon cara kajana pria, yen cenah ayah bersilat kamar, nu ayah di sisi laut kidul, nyai tadi Tanjung Genteng ke atas api, muka telah Tanjung Genteng. Kacaritakeun opat insan sabada amitan katukang warung bring we arini, bring we arini ninggalkeun warung, bari ngadi, mimitian kubas marah mucapkan bismillahirrahmanirrahim uwi lalumpang mimitin lalaunan uwi rada burang rada ganjang kira-kira dina jam setengah dua liwat setengah hari tate bermemejeh na tengah poe yenu opatan lumpang nagis anyog ka jalan pertelon nu aja di pengkolan Jung Genteng teha terus memang Oyi maha nitah ireun heula ka sararea bari dariuk dina jukut anu aya kayuhan ku tangkal mahon. Sanggeus sarerea diuk Mang Oyib mah ngamimitian nyarita, "Yeuh nya karasep. Saupami mang gaduh kalepatan omat. Kun karasep mang nedah agung banyak sami. Nedah dihapunten samudaya ning kalepatan kaluputan agung nu alit. Atuh dina teu karaos sareng nu karaosna. Siana lobah dieu urang bari sepatu raitineung. Atuh encep nu tiluan geura teras mangge jalan nu yeuh-yeuh. Terasna mah ka toongo. Tah cirina upami dugi ka paguron, tangtos kira-kira kinten-kinten 3 kilo deui lah. Pokona mah sora lambak laut kidul bakal eta naon teh kadangu geura teh. Pokona mata ku as pacampur jeung sedih, Dek. Angge encep geura ka sepeun sanjuh. Ari mang nya teh bali neraskeun usaha. Bali teras ngajungjung ka Sukabumi. Ayeuna mah urang silih doakeun bae. Urang sadayana masing aya dina kasalametan. Boh dunya rawuh akhirat. Bari song Mang Oyib harita teh. Manehna ngasongkeun leungeuna ka tilu jajaka menta dihampura. Atuh nu tilu jajaka kalayan Cipanon nyalangkung. Dina juru-juru panon masing-masing ngeteh beurat keneh meureun. Rerejeungan cenah jero sababara poe. Da pipikiranna mah asa kapaman sorangan bae. Kapaksa Samsu, Yaya jeung Aceng Bubun ngarampanan panangan dena Mang Oyib harita teh para mitra. Mang, salangsulna abdi tiluan tos ngararepot ka salira mang. Abdi sadayana ngahaturkeun nuhun kana kasayan mang. Nutos miwela sareng mikasih ka abdi sadaya. Abdi moal hilap satuntung mohon satuntung kumelendang di alam dunya mah. Mung ha mang masian pitulung ka abdi sadaya sing aya imbalanana ti Gusti Yang Widi. Ceka den Yaya ngiru cumarita. Kep barudak bagilir sasalaman ka Mang Oyib. Atuh Mang Oyib teu kawawa cirik para mitra wararaas. Rek papisah asa jeung anakna we asa jeung anakna pituin bari sisi mekeun sagala fungsi nyareus kitu tuk karese diluangkeun kumang sing pinangih sareng kamulyaan kasalametan sareng digampilkeun ngarah rezeki nu halal oge inanggoning tolabul ilmi mugi sing aya dina kalancara ulah aya halangan harunga sing langsung segala cita-cita sareng rupa-rupa pangajar ulah seueur rupa rebedanana sakali deui mangadukung
sareng ngaduakeun ka Gusti Anu Maha Kawasa sadaya pamaksudan hidup sing enggal-enggal laksana sing enggal kahonta. Reg Mang Oye Bliren sasauranan si panona tina juru-juru panon nyalangkung gelilah poh para jajakan utiluan na Jawa. Nah, munggi-munggi we atu pandu ati emang sing dikobul ku Gusti Nu Maha Suci sing percanten sadaya piwuruk ti emang sareng pituah ka ti emang ku abdi sadaya na moal burung dicatat dina hati ati sanubari moal dilalaborakeun atuh sakali deui abdi geuna dihapunten sadayana ku emang geus kitumah Mang Oyim terus lumpang nuju ka kalerkeun rek moro jampang tengah. Ari jajakan utiluan terus lalumpang naranyak rek ngajungjung ka baguron ama guru anu aya di paguron cahaya gumilang teuah. Tapi barang kira-kira sajam ti harita ini tijus kadenya sora lamak laut tidur anu tegeloh pating gelegir atuh kumati reki tuh para mitra lantaran ombak laut kidul paling letih hampir segede-gede imah ku panggung ukuran kira-kira genep ka genep. Benyaya pembubun bangun kan dasaran naunya cik samsu bari semubungnya lantaran pikiran anak anu dijugjug tegis kare anjo sorang naun teteh kan samsu walon den yaya jeng aceng bubun maranehna kalah marali kakang samsu. Eta teh kapan sora lamak laut kidul tea nu kasohor gede omakna jeung mere ciciren ka urang yen urang teh tereh tepi kanu dijungjung tereh anyung kanu dituju sakitu. Kitu haju atuh urang enggalan atuh urang jalana supados engga anyung pangajak ka Aceng Bubun ka dua babaturanana bring we tilu jajaka teh beuki garancang lalintangna halayan dibarengan ku hate nu gembira. Jadi moal ngalalak ngalakonan cape deui pikeun leuleum lalumpangna teh barang geus anjeun kaburuan saung para gilatihan. Tuluy Kang Samsu Aceng Bubun jeung Den Yaya barius deukeut eta saung. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso. Sabada nutiluan anjog harita teh ka tempat latihan tea para wargi. Terus Samsu oge Ceng Bubun jeung Den Yaya Daryuh deukeut eta saung. Teu lila torojol aya budak ngora meni pargel awakna estu sehat pisan.
Umurna mah meureun sabanding pakokolot ti pajing manehna. Sanona melisikeut pok nanya ka ieu jajakan ti luar. Keke ditu teh bade angkat ka mana? Celila santu memalan. Kieu cenah abdi teh bade cumaros. Ditu teh leres paguruan cahaya gumilang teh kitu. Sareng hujan teuing guruna teh katelah mama. Lah deui ieu mana teh? Da salangkung hampir sami sareng ngaran wayang tuh. Oh, jenengan ama guru mah katelangan teh. Nyata ama pieun ngadi ulah. Nah tuh, kadieu lah tuh lalebet ka kamar. Teh abdi bari diwartoskeun ka ama guru. Juta pakur di buha sisi laut. Bari terus ieu para jagat pamutiluan paralisna amparan sama. Hotos dikawajikeun ku Ki Badrun. Eta teh si holeng Ki Badrun para mitra sadaya. Nyata geus jadi murid kadehesna pieun ngadi. Bari terus manengan cian cain teh dina lumur tiluan. Sorang disodorkeun dompet ududin katilu semah teh. Malah para mitra cangkir nage dijieun tina awi. Sanggeus rada salse pokang santu sasalaman jeung Ki Badrun. Bari santu nyarios kieu. Nyari teh abdi nepangkeun we pun santu. Terus atuh harita. Dituturkeun ku Den Yaya saterusna Cing Bubun oge sasalaman ka Badrun. Sanajan Badrun oge ngeunakeun teh. Oh, bih si acan aruninya mah abdi teh katelah Badrun. Abdi mah urang dia pituin ka lembur abdi anu paling kaler. Nuhun, nuhun, atuh nuhun. Sujana upami cahaya sampean mah. Aduh. Maka abdi sadaya mah ini ngangkeun nya. Moal. Kapan eta tangga di caraket? Payana cara likeulanya kayak ku abdi diwartoskeun lah ka ama guru. Mangga, mangga, mangga. Harita para mitra atuh. Geus kitu mah leos Ki Badrun ningalkeun semah nu tiluan teh. Leumpangna gagancangan pisan bade ngawartoskeun. Yen di paguron aya tamu sejatuh labur ini. Mangkanin ti jauh lain deukeut-deukeut cenah para mitra. Lalakon tibung bulang nepi ka ujung genteng. Nepi ka Tanjung Genteng teh lalampahan tilu poe tilu peuting. Mani setengah lumpat Ki Badrun moro ka guha tempat tapakurna mama guru. Anu nuju tapakur di eta lebet guha teh. Sadatangna kalawan guha Ki Badrun terus gede heman. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Atuh pirna di oge geus waspada. Dimenehna kajadian yen aya baris aya temah ka anjeun. Anu sejabade tolabul ilmu, tok mas guru nemala. Badrun, terus si asup ka dieu. Buru-buru bejakeun ka kami aya naon. Geus Ki Badrun calik gedengeun gurun. Bari terus pupulih yen aya tatamu seueurna tiluan. Malih tebih di daerah Bungbulang Kabupaten Garut. Kalawan teu talangke ieu mama guru teras lungsur ti guha. Bari atuh cenah ngajakeun kana sangka bari para mitra ngajak ka Badrun murid kahiji. Sadatangna ka tempat paragi latihan teras mama guru calik. Bari ingin nyebutkeun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malah dijawab ku jajaka ku tiluan ku waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barang parantos papayun-payun mimiti samsu heula munjungan ka ama guru. Abdi ngeunakeun pun samsu ama. Nomor dua nyaeta para mitra Cing Bubun. Abdi pun bubun ama. Nomor tiluna nyaeta maju anu katelaha Den Yaya. Abdi dikenalkan, abdi pun Yaya. Sanggeus silaturahmi mah atuh mama guru cum kumaro. Sanes, mama tiasa raruas kasumpingan sampean deh. Bade aya pamaksa danaon sareng bade teras arangkat kemana ite. Para mitra sadaya mama guru. Kacan kolot-kolot teuing piring adite. Nya atuh tapi para mitra sadaya. Kusararea disebutna ama guru lantaran geus kabuktikeun kahebatanana elmu nu dipibanda ku pirengadi. Ngaso heula para mitra, ngaso, ngaso.
Tiluan para wargi sadaya memang geus satujuan. Yen anu kudu ngajawab munawon-nawon teh diserengkeun ka Samsu. Atuh harita ge nu kapapancenan ngajawab Samsu nyarita. Teu kieu memang abdi teh. Ku abdi bade engawe didugikeun diterangkeun dupi pamaksadan mah abdi tiluan teh. Pamili tampi ku salira mama. Abdi teh tiluan teh sejak muhun milari ilmu. Saya kasalira mama hoyong diajar ngisian rohani sareng jasmani ku ilmu-ilmu nu matak janten kamaslahatan kangge abdi kapayun cenah engke ai parantos paham mah tangtos abdi bade warangkul deui kalembur abdi sajang sae muhun sadayana oge eta abdi teh tibungbulang ti kabupaten Garut mama sakedapan mah ana guru kacan ngawaler kana naon-naon mau dicaritakin ku Samsu kalahkan ngahuleng we sakedapan bangun ayam di emut-emut ku anjin telami teras gumujeng para mitra sarta sasauran hari badai tolabul ilmi mah ke keabotan pikun amam nantu puje kudu nurut kana naon-naon aturan anu ayah di dia ulah nepi ka aya basa ngalawan ka guru. Insya Allah pek atuh caritakeun hayang ilmu naon hidep. Oge itu babaturan hidep. Malantaran sifating jalma sok beda-beda ka hayang. Sok cing hayang ilmu naon pangna datang ka mama teh. Oh, leres rupina abdi hoyong diajar bela diri ama sareng ilmu-ilmu sanesna lah pokona mah abdi bade nyangakeun we sanes bade dicicik di kunyit-kunyit dicicik paribasana bade dicacak di walang-walang oge emah Samsu bari kumpul semua ajrih pisan ka guruna sama guru naros deui. Oh, jadi hidup teh sadayana reka neangan ilmu anu disebut ilmu ilmu bela diri meureunnya. Nuhun ama sagedengin ke etage ilmu lahir ilmu batin we ama jadi gitu hidup sekabehana reka taat kana parentah mama guru di dieu geusana narima pangajaran-pangajaran naon bae leres ama naon rupi parentah ti mama sanes dipiuran naon ge moal dugi ka ditolak kata nepi dugi ka teu dilaksanakeun ama itu para mitra sadaya cik Samsu ngajawab kan jadi gurunya. Oh, atuh ari kitu. Kumaha baris diatur dina soal tirakat-tirakatna. Kapan sagala ge kudu aya pamelina lain kitu nya, Asep? Yaktos ama ari ieu teh mah
Nah, jadi nanaon oge? Oh, syukur we. Aigeus ngalalarti mah. Bek ayeuna mah leuleuh heula. Ari pijaweun boh bebersih, matanyakeun we ka Ki Badrun. Eta murid ama keneh. Pasti ku Ki Badrun bakal diutuh etah dituduh-tuduh. Jeung diulah asa di kita. Bejanya dun, ye pi babaturan hidep. Mangga mah mangga sejadi laksanakeun ku abdi mah. Atuh dina sajero tilu poe mah jajakan tiluan gawenangan. Sare mani wudu ngalakonan salat 5 waktu. Ari dahar sok ngaliwet wae. Atuh cenah rencangna sok dipangmeulikeun ku Ki Badrun ka warung nu deukeut ka imah Ki Badrun. Malah ieu jajakan nu ayeuna jadi sobat Ki Badrun. Geus dikenalkeun kanu jadi akina cenah para mitra. Akina Aki Badrun teh. Aku salajengna para mitra sadaya. Saterusna kocapkeun gawena para wargi sadaya. Kitu jeung kitu we unggal poe teh manehanana teh kalan-kalan atuh cenah para wargi ngilu babantu ka Ki Badrun. Dina soal bebersih jeung sajabana ti eta. Jeung deui itung-itung ngenalkeun kaayaan eta patempatan. Sawaktu-waktu sok diajak ku Ki Badrun ulin ka sisi basisir, kitu jeung kitu we para mitra pagaweanana ieu hidup nonoman teh. Ari pirngadi mama guru pirngadi damal nangan ngahuleng bae. Ngaraga meneng, ulami kelemeng-kelemeng aya ilham nu datang. Pedah bahilaku mama guru anu tibanten di ipat-ipatan. Sugan engke kaharit manggih cenah bapa camat pangsiun anu jenenganana Surya Winata Kusumah teh. Anu kagungan pamenggot paputra pamenggot nu jenengan Den Supardi alias Den Yaya nu ayeuna aya nuju calik payuneun ama guru. Kapan ari nu disebut ka Kang Samsuma putrana Mang Bohin nyaeta gandekna pacamat teh. Ngacaturkeun para mitra dina hiji poe mah dina mangsa anu rima. Sabada ngalaksanakeun salat magrib, ama guru nuju linggih di payunan ku para murid nu opat jajaka teh. Aya opat jajaka galimeng anjeunna sasauran. Sok dariukeun barudak. Pikiran sarerea tenangkeun sing salse sing tumanna. Omat mama pesen ka sarerea ulah ngabohong. Ulah nyumputkeun laku lampah sanyana geus liwat kajadian-kajadian. Ieu mah itung-itung ngadongengkeun laku lampah sorangan bae. Teu aya kuat kaitna jeung nu seje. Lantaran ama perlu heula salah sahiji hal nu kudu kapangih dina peuting ieu. Kaharti ku aranyeun ama guru naros bari socana nitenan ka saurang-saurang anak murid nu opatan teh. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso.
Ajengna para wargi sadaya, harita mama guru naros teh bariso cana nitenan ka saurang-saurang anak muridna. Para wargi sadaya, soal Ki Badrun mah gancang ngadiliwat. Terus atuh Den Yaya alias Supardi, nu katiluna Ceng Bubun ka opatna Samsu. Anjeuna naros ka saurang-saurang, nupang payuna ditaros atuh para mitra sadaya. Harita teh atuh memang geus teu kudu ngajawab deui Ki Badrun. Ki Badrun harita ge para mitra. Atuh tuluy ditanya ku nu jadi guruna. Cing Badrun, saha ngaran sampean nu sajati? Jeung saha Ibu Rama? Ari ka aki pernah kumaha? Terilah para mitra Ki Badrun mayun kama guru bari ngawaler kieu. Abdi teh ama katelama pun Badrun. Namun sakapeung sok aya nu nyebat si Dempet jago rangket. Margi abdi sok ngarangketan muning Haji Ismail. Dan uju alit mah buburuh ngangon ka anjeuna. Ari kapun bapa sareng pun biang, saha kakasih wawangina sama sakali teu terang. Upami mama palay uninga nu leres mah taroskeun we. Kapun aki. Rai kitu nu bae oge. Da kana jenengan pun bapa sareng pun biang mah abdi ge sama sakali teu terang. Tak itu sejarah abdi mah mama. Waleren Badrun bari tuluy tungkul. Waktosna se. Rupina dugi ka dieu bae heula para mitra carios nyambung nuju dieuna nyaeta si jago rangket. Si Dempet jago rangket. Dugi ka dieu heula para mitra etang-etang hiburan pambeberama. Insyaallah enging urang kraskeun deui sapunere pegat sintai paturan paketan deui. Dina bagian ke-12 urang cekakeun insyaallah enging tekan dina bagian ke-12. Wilujeng kantun bae.